diajar. Maka contohna urang maka ayeuna muruhan kitu mun diajar. Ulah waka kana muruh kudu ningali heula. Gawena. Lamun geuge mama neneng bakal mere. Teh naik. Heeh. Sing bener heula sok tingali kuda-kuda. Sok atuh aing mah yang diajar. Siga si bapa nu tadi. Tajong, anu sing tarik, tangan tadi. Tonyok.
Tonyok teh ngomong teh tonyok. Mana tuh kok tonyok? Kembali itu. Kenapa? Kenapa?